Jadi membuka kebudayaan dicipta wayang lek nugus nyata warisan diwali thank you.
kawit tampil aku buhu lagu klasik anu asli sesuai tengah di nawayat terjelua warisan pucang gaura jangka orang nu wajib dipus-dipus diriksa di dama-dama-dama-dama diriksa di dama-dama di seni senap wayangan budalan seni priyangan layangan ukur hiburan yang mengerti pendidikan gelaran wayang tinangtus pupirek-pirek deui keur sindena katut aya ka palurah Hendra jadi ciri anu lindung abdi ka Allah dina pirang-pirang godaan setan anu dilaknat kalayan asma Allah nu kagungan sifat murah tur asih maksad bade mendar carita wayang anu jadi pelambang manusia manusia lu gemelara di maraca pada anu dipipindingana ku silip sindir dihalangana ku siloka sasmita guarer jamana kiwari anu aya patula patalina sareng kawajiban manusia wirih manusia teh diwajibkeun tapakur tadakur sareng tapakur margi lampahan pawayangan teh teu kirang jeung telangkung nyaritakeun salah jeung bener murka jeung adil kacarios di hiji nagara anu di rajaanku hiji raja yaik prabu atanapi raja di jagat Suralaya Batara Guru gagah sakti mandraguna manggulang mangguling tos tutas dina katimulan lan kamandraguna dipun parkalayan kabayan dewa panci nurada anu sami sungkem ajih aningali pamursang nalendra sang nalendra
wayang mengandu perlambang manusia nuku malenang lampa awal tali sorang sekin git manggi wiwirang lana tariki apa ngajak tekenging di polah deui dunungan tekenging di polah deui patre ingenya balik kancane sopaharan dan ngapawalan ngetaru karo wadur yang marani rapat pagara tunjung wonten lumang ego purang mancawen kelesu uria kanto juara mancawen kelesu ya kanto ju mulat sari mula mawangi salendra salin pawarsa
prampanya sumirat kenyaring tejang sesering tadi kuembu kekandung mirip-mirip ketiuping samirun saparan mengemar kongres saparan mengambar kongres mengambar kongres kenyaring wijining sabda sambelin ramedal malih ing kedaton ing kedaton tur kang didamel catur kentra kang cinarita mangga urang acarioskeun di hiji nagara yaiku jagat Suralaya yang ngotipati jagatna teu Batara Guru dipunapara kebayan dewa Panci Nurada anu dina waktos eta tumungkul hamari keluh ajlih aningali pamorsang nalendra jagat Suralaya nyaeta Batara Guru. Lami-lami denira pangandika suwantena ari semanis andam lili kede semududeh mekaten pangandikanipun Kakang Panji kaharep Kang geura tarima pambage ti kaula Kakang Panji ulah aduh adi guru puputona kembang kadatona seusia tining Akang di pawenangan unjuk semangat si Kakang yang ngekut sembah pangabatos adik guru pilih ayah kelepatan rauh kalau putan agak gak secukup umur jembar hampura anu ditendang adik guru oke pikresana purwanya urang kasih Kakang dina lawanci gondangan dina lain mangsa mangga geranggal permanakeun satarabasna mangga enggal geura permanakeun satarabasna hampura da puguh Akang bah urang kampung Baulisu lebih kena tembah wadi kurang sopan kurang santuna da wadah tutungan piritna sacarana sacara adi guru bilih aya cara anu kacandak di padesaan aya ciri anu kapak bantun ti kepakamitan pilih aya lakon kabantun ti pilemburan muga geung cukup lumur jembar hampura anu kateda ditarima
sembah pangabaktos di sampean Kakang Panji. Ugi diampura samudayaning kalepatan, da pupuh urang masalah bae atuh lain setan. Atuh bener bae da lain malaikat itu Kakang Panji. Kantenan, kantenan, kantenan. Keh heula adi guru. Da maklum di tempat mah nya mas teu aya sasa-saha iwal ti adi guru jeung akak. Keun ai panayagan mah tong dianggap. Da ku sabab ai panayagan mah manehanana mah kitu. Nu penting mah dina penting mah calalageur panayagan. Sararehat tukang saron sehat, tukang gambang cager, tukang rebab sehat, tukang bonang cager, tukang gendang cager, sinden calager, tukang alok cager, ngeun anu teu cager mah tukang goong. Kopi mah kopi, rokok mah kopi. Ngan ngalak monyong beka tinggalin si kakak. Da kitu ai manusa mah teu cukup ku hiji perkara. Teu cukup hiji geus komo panayagan mah geus aya kopi sok hayang kuehna. Geus aya kuehna sok hayang rokokna. Geus aya rokokna hayang dahar. Geus hayang geus dahar sok hayang rokokna. Geus aya rokokna sok hayang amplopna. Jeung eusi-eusina. Mun pajauh jeung dalang teh SMS-an we. Jeung WA-an. Maklum nya sifat manusia mah. Aya pikir saeun naon adi guru? Purwa kasih kakang dina danget ayeuna. Kieu Kakang Panji purwa nyaur tina lain waktu ngundang tina lain mangsa. Najan peting kumarbing poek sumaleket kaula teh ngangkir salira yen geus kasaksi ku sampean ijagat suralaya ti harenghing Kakang Panji. Kantelan, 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 kantelan. Itu pating jeleger pating berdak itu ngagolak kawah candra dibuka di guru amuing amuing amuing. Bagia lamun panayagan di dinya mayana ngopi tinggal nyiukan para bidadari pating jarit para dewa pating karocean. Ieu nerekapna ka jagat suralaya aya naon? Kakang Panji da ku sabab kaula ge sarua da kaula ge makhluk. Masih kene ka hijab nyatana ku badan jasmani. Kaula teh teu apal naon lupa kajadian dina danget ayeuna. Ku kaula bakal ditingali tina gambar lopian ku kaula. Cina nak kemamrat kegeman kang liluhung bawa. Cina nak kemamrat kegeman ya kang liluhung bawa ya tinuluhung. Aduh cilaka Kakang Panji, cilaka kumahan. Cilaka dihiji patempatan anu istuning eta teh sumber cai na ngocor ka tiap nagara. Nyaeta aya hiji manusa ngaku-ngaku Sang Hyang. Aya hiji manusa. Aya manusa anu ngaku Sang Hyang ayeuna aya di Talaga Aru Pangpetan nya sumber cai anu ngocorna ka astina. Atuh pating kociak rayat
astina kata langsara kakurangan cai kitu kakang Panji. Amuy, amuy, amuy. Wejar meneng, meneng ngarap peteng ati. Wisma mra ujar mendengar rapet tengah tinira ya tinira lir kalimputan mega bodara awurlan mega putih wawang ya tinulungan tinulungan atunya sakedapan kabayan Dewa Panci Nurada kaget ogi bingung sakalangkung nguping katerangan tiang oti pati jagat nata abui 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 aduh cilaka adi guru cilaka atuh cilaka ampun atuh cilaka cilaka aduh cilaka ya kancil katimpah nangka Gering ayah-ayah wang eta manusia ngaku sangyang sedengken manusia sangyang luka titisan sangyang antara di aku-aku tersambarangan manusia anungu kagelara sangyang gitu adikku. Manusia anuka titisan sang yang di aku-aku istuning anuka titisan sang yang mah dapukuh nyumput bunyi di nucang negerak berdeka tembok tara iya sombong balengong tara iya di aku anugular sang yang kan tenan kakang Panji ditengus kelewatan ngelewatan batas manusia ngelewatan batas kodrat jeng irudat dan kawasa leras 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 kusabab manusia teh di alam dunia ngus salah kaprah tina ditanget ayana salah kaprah kumahadu dapuguh ngus kajurung kunapsu angkara pandina diri manusia teh ayat dua hak kakang Panji hak naon tiadi nuka hiji hak manusia anuka dua na hak iblis tah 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 geni dina diri manusia teh ayat dua kumaha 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 cek hai hak manu hai hak manusia jeung hak iblis karaos jeung karanapan kura di mana zaman ayeuna nama hak iblis sok di daharan ku jalma kumaha contohna sabab geus loba ngadahar hak batu hak yatim piatu di dahar silih bunuh kumaha zaman ayeuna nama para generasi tinggis karasukan karasukan juri ngiluri setan newo-newo loba manusia anu merkosa sanajan eta bapak jeung ka anakna pribadi loba awewe anu ngajual dirina tukang tipu tukang korupsi kumaha cara dilakukeunna teh tingkah dahar hakna iblis aduh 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 eta hak iblis eta teh hak iblis ai hak manusia teh kusabab kumaha ai hak manusia teh kusabab urang teh umat Kanjeng Nabi Muhammad
ieu sakabeh jagat diamparkeun ku nu makawasa urang teh nurunna Muhammad. Dina nur teh cing kade ulah nepi kana nar nar eta seuneuh. Eta geus kasinaran ku nur Allah teh. Ai manus, ai Muhammad eueuh deui pang bener-benerna manusa di alam dunya iwal ti Muhammad. Urang teh kudu kasipatan da pukuh urang teh nyatana umatna. Deudeuhan, welas asih ka sasama. Nulung kana butuh, nalang kana susah ngajait kul titeuleum. Mere maweh ka sasama eta teh cirina hak manusa. Aduh adi guru cik sangka geningan teu sangka. Amuing geningan teu sangka. Ngora-ngora jadi raja Singoreng teh istuning meruh. Singoreng sakti mandraguna. Tipis-tipis kandala tapel istuning wawasanana. Tepi kapal lebah di adiun salajengna kumaha jadi ayeuna inggis patal maut kris hariwang patal maut peda bisi katutuluyan eta nu ngaku-ngaku Sang Hyang. Ai cenah mah dina gambar lopian teh ragana mang Gatot Kaca. Tapi ngaku-ngaku Sang Hyang. Sang Hyang Dewa Putra. Anu ayeuna aya di Talaga Arung Kakang Panji. Antenan katena. Salajengna cik geureudit beral geuramiang tangkep anu ngaran Sang Hyang Dewa Putra bawa ka dieu bakal dikodok. Dina kawah cantra di muka ku kaula Kakang Panji. Ladal. Moal bade baha kana tibal di guru. Aina pisan si Kakang rek nangkep anu ngaran Sang Hyang Dewa Putra. Di geureunit beral geuramiang. Tumangga aduh. Nuhunkeun pidoana dulu. Pidoa aja desa gigireun sampean Kakang Panji.